RPG Production, tempat terbaik menikmati karya-karya pilihan dari RPG Production. Sasara lampahan kabatura ngeridikan da kening sok mirucan eta siganya kakate da mirucan adanya mirucaan segala rupa ge atuh kakak sok ngeli eta da bari babaragot wae ngelingan teh sangkan teu kamalinaan ingkar kina kapribadian kakak jadi jalma masuk eta hanjaka ku kanten tejujur eta sangka apa da gening sok gede wadul nyawat teh kudu kaharti ari geningan sok nyeri kakak perlu minta bukti apa dia geus bukti kabeh oge anu jadi arti eta gening kakak ampurizki jalan-jalan ke alun-alun siang wengi milari istri dilejing bojo mah kaluli-luli ae beut nyare rek teh nyarekan kumaha atuh da unggal peuting taraya di imah antim buruan ari ngarti mah kakak perlu hiburan mopohokeun kasuritan kakak sohora ahli seni ieu pun jujur abdi kataji kakak maloba babu pamuji oge hanya kasok jalir-jalir janji eta mah sangkaan wungkul eta da geuning kakak teu jujur belaan kakak muru gua arah kakak lebih pun ye dangukeun nyaanya eta mun tak kapur RR mah teu kabita aing teh sok ngalatih seni suara ngarah diri menang modal jadi catur bawaria muru gua ngandung tujuan anak naon ngalatih selalagu gitu teteh bejano tanpa alasan eta mah tanpa nuduhan abdi sekadar dadosan tapi ingkar tapi badi nana atuh nyatana bat eta make calon atuh tadi calana muligir meureunnan eta mah ngilu
zaman tapi mawa dakara judan kakak masuk jawadan nyarekan kemajuan kemajuan rujakan tanpa kitu hentelaya meningge panganggo asli pasajan tekurang nyari setadina nyoba ngaraja mati jalan sugalap di keterima jadi pahlawan itu neng ulah tutuluyan pengasok di mimitian kakaknya wajeng alesan bari mere pamandangan mun salah silik omean sangka jadi kasahean iya matan pik lumayan jalan mah laku jawadan Ingin belajar dan mengembangkan seni budaya Sunda. Padepokan Panaung Jaya Guyur Putra. Tempat untuk belajar, berkarya, dan melestarikan budaya. Panaung Jaya Guyur Putra, ngamumule seni budaya Pancasila Karawitan seni tari jaipungan, Singgah Depo baji dora, Panaung Jaya Guyur Putra. yang memulai budaya ngaraksa tradisi. Padepokan Panaung Jaya Guyur Putra. Seni budaya Sunda. Jati diri urang sadaya. Panaung Jaya Guyur Putra. Seni budaya Sunda, jati diri orang sadaya.